sabe pun kah yang rumuhung nulinggih di buana nyungcung nulenggah di buana mandala hiang nungersaken nunyipta waruga jagat nukagungan marga duma di jisim numaparin hurip numaparin hirup marga raga waroga rumingkang di buana panca tengah nedak di bayuan nedak karahayuan jisim kuring nedak au papayung rumuhung pun sapun kaluluhuran kakaruhun anu manggung alam beh ditu nuges ngahiang tanpa laratan jisim kuring hayang dituntun payung bae cenah ngukut cikur mudu masa misaur nyongker jahe kudu micarek mipit mudu amit ngalak kudu bebeja bonganan kami dipepes di kede-kede dihias di berekelah cenah kami mudu mipai laratan mandala Sunda wiwitan pajar mudu nyimpai porot kolot laratan nungahiang rundayan Sunda baheula kitu oge sugan kataan kutina katunaan bisina torehan kami nyalahan pangnyiwuikeun bae atuh dalah waruga tulak tea kanu pada-pada masa moan nu dikersakeun nawaruga mawarasa dina ngegetihan ngadagingan jisim kuring nu jadi raga walakaya bisina aya nu teu katataan teu kabejaan bongan kami mawa awi ceulik kadali hampura saaya bae handeuleum hiem undureun hanjuang sian pipiteun brai caang banjaran bagja mugia pinarengan karahayuan pun sempurasun kerumuhung kahiyang perbu siliwangi
di pajajaran pangaubahan Siwi. Nugelar di Tatar Sunda muga nebarkeun wangi. Panedana Suwu Siwi pinarengan kajembaran nahara teges jalan leratan bahapadang lahir jeung bahati. Maluruh jatining hurip milari jisim tejiri. Mengapa uga newaruga penonoban pangan cikeng. Ting balungdang, ting haleang numenta dilalakonkeun nudi tutup kumade punuges hebel nyumput buni. Nyumput buni di inucang munte surti hamopanggi dapugu keliliwatan dapugu halang.